Mang? Keur naon, Mang? Iya, naon kuliah tanaman. Oh, kuliah tanaman. Jadi, iya dalam rangka pagi-pagi ngisi waktu ke galeri. Galeri Kembang, ayo tempatnya. Ya, tuh, Mang. Seueur kekembangan di dieu bilahan priyogi. Mang tiasa rupi-rupi Mang jelaskeun naon wae kembangna, Mang? Iya, naon, Mang? Jana bolong ini ya? Jana bolong. Jana bolong. Galer kotok. Monstera teh mah jana bolong ieu. Monstera mah beda tuh. Yang kan sajenis monstera lain. Oh, nya meureunnya. Monstera. Terus maju Mang ka ditu Mang. Teh aglonema naon ieu teh? Big Roy. Ayo teman-teman ieu Big Roy dulur-dulur. Mas ya. Ari ieu keur naon ieu? Biasa lah ngeloan. Oh, dia rek menta kembang. Ngeloan monstera. Okay, monstera iya toh. Monstera iya. Jadi jenis naon iya nuk iya? Teh iya. Iya teh jenis. Baca poho deui. Amazon. Lain Amazon neon. Neon. Bahasa keren iya nama Pridek punya. Kladineon. Teh ieu kladineon teh. Eta tagi gigireuna aya. Ieu Amazon. Jonnya. Ieu Amazon mah. Oh, Amazon. Bedana naon? Ieu sok ieu dauna ge. Herang gitu. Iya herang ari mah bludru. Oh, bludru teh eta bedana teh. Jeung pinggirna kieu ieu Amazon mah. Oh, reregean. Reregean. Iya. Reregean. Ari ieu. Ieu ngaramat mah ieu naon ieu? Iya teh monstera ngan can soe can belah monstera naon ngaranna monstera ekor naga selain naga sapinik itu ya oh nya sapinik asana mah oh itu teh belah ke mah nya ngebekehan gitu ngebekehan iya anturium anturium jari oh nya lain bintangnya jari iya belang Kalatea kene. Kalatea naon zebra naon itu? Kalatea zebra. Oh zebra wanya. Ayo di naon. Oh iya. Oh tadi iya. Gading ngan tuh. Jadi dikawin ke jeung janda bolong eta jadi. Eta mah jeung bambu, mah ke bambu. Ya kanan. Sugan teh hasil ieu teh hibrid. Lain. Sugan teh hibrid ieu teh. Iya ini coklat naon tah? Mana? Sok aya ibu-ibu naranyakeun ka abdi. Anu coklat ieu. Iya, heeh. Ieu teh daklod. Oh, daklod. Ieu ngaramat oge nya. Ngaramat kaluhur. Tuh, ngaramat ibu-ibu tinggal itu. Isi kabita mah tiasa dongkap ka dieu di Jalan Samarang. Pangasna mirah. Mung 500.000. 500. Saya nu beureum di dieu doang kalah. Mana? Noh itu tuh. Tahun burung itu tuh iya nah itu namanya tuh iya teh tumpah darah oh tumpah darah baret oh baret merah ya kok pasus teh murunya ah itu baret merah keladi kenehnya tumpah darah kayak enak keneh iya jana bolong oh. Nah, iya tempatnya jana bolong jadi dia yang mirah jadi dia mau jana bolong tempatnya jana bolong jadi loba duda kadarinya iya yang menjana iya Amazon anturium singkat
Thank you.